di dieu Pak Ustad-Ustad seueur nu ngajak ibu-ibu mangga geura linggi di majelis taklim, bapak-bapak dihaturkeun linggi, pengaosan teh di teu ieu. Heh. Capek eta Ustad ngabejaan ka ditu ka dieu, bakating deudeuh jeung nya ah. Padahal ya. Padahal nu wajib nyer ilmu teh nu bodo. Nu kudu nanyakeun teh nu bodo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana lil iman wal islam wa waffaqana littiba'i sunnati khairil anam Sayyidina wa Maulana Muhammad khairi hadin wa khairi imam wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik wa azim wa majid wa syarif wa karim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa tubba'ihi bi ihsanin ila yaumi liqa'i amma ba'du wa qad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-azizil karim wa huwa asdaqul qailin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم سبعدا منجدكن بجي kehadrat Allah tabaraka wa ta'ala lantaran sugrining kasayanana nikmatna anu dipaparinkeun ka urang sadayana anu teu aya lirena sok sanaos kusabab kabodohan urang sadayana urang sok leuweuhkeun kana nikmat Gusti kupedah dipaparinan satitik perkara anu teu akur jeung hawa nafsu madak-adak nikmat anu sakitu lobana nu urang teu mampu nyieuna jadi leungit pajar genteh tiba heula nepi ka kiwari susah jeung susah pajar genteh tiba heula nepi ka kiwari musibah jeung musibah eta we nu karasa teh nepi ka leungit kabeh kasayan Allah seolah-olah eueuh imitina mah kasalaki kitu teh pedah
mangih katengena hati salaki. Kajarkeun teh di baheula nepi ka kiwari. Teu pernah disenangkeun ku maneh teh. Mimitina ngaremet eta laku bongan geus jadi ngabiasa. Kurang introspeksi najan nya salaki teh ngaraheutkeun najan nya salaki teh ngateungeunahkeun nganyerikeun tapi ari disebut kabeh mah atawa disebut can pernah mah berarti eueuh saeutik-eutik aja kahadeanana memang ceuk awewe emang tiba lagi nepi ka kiwari can aya kahadeanana. Aya kejadian hiji istri pasea jeung salakina seperti kitu. Tuluy ngariung hayang diadili, hayang dihukuman. Eta istri ngucapkeun kata-kata seperti nubieu. Kupribados diuningakeun ke cete nyai. Najan salaki urang bener ngajarikeun ka urang. Teu ngaresikoan ka urang. Ari dihilangkeun kabehanana mah ulah. Sing jujur dina perasaan urang. Seperti sing jujur dina kata-kata urang. Perasaan leuwih bahaya tibatan kata-kata. Di mana kata-kata geus matak bahaya gede tinggal komo rasa urang sabab rasa mah ngahubungna jeung kayakinan. Boleh jadi kata-kata jelema matak murtad tapi lamun teu dibarengan jeung rasa mah boleh jadi henteu murtadna. Tapi pasti lamun perasaan jelema matak murtad najan teu diucapkeun tetep bae murtad. Kata-kata seperti sikap nu sejena umumna lahir tina ucapan hate. Lahir tina rasa ati. Mun rasa ati gergena kana beungeut marahmai, senyum bijil, omongan-omongan indah kaluar, sikap-sikap numatak, duh ngagenahkeun lahir sok mairan cai. Itu mah yuk mah jeung sabangsana. Kata-kata sayang mah jeung sabangsana. Di mana-mana hate keur keuheul boro-boro hayang dangdan. Kahayang teh doran pacul di kana talang nakeun. Di mana panggih bangkenum manyun weh mun teu ngocoblak kitu boro-boro hayang mairan cai ari geureukeuheul mah kitu matak ceuk basa kolot beungeut buruan hate buruanana najan kapung sok sulaya kapung gitu raut atawa siak beungeut jeung rasa atina tapi ieu hal anu jarang
Ieu mah biasana aya di jalma-jalma ahli tarbiyah. Di ulama ahli tarbiyah, ahli ngadidik. Ulama mah kapung-kapung kitu nyebutkeun disapa siah ku aing, sapa teh sapaat kitu. Ya, kapung-kapung kitu nyebut si setan siah, si bagong, si anjing siah, kajelema nyebut si anjing. Buya lon kaajengan nyebutkeun si anjing, pedah komat salah. Ajengan, ajengan murid anjeunanana gaduh pasantren, komat bade adan lohor, bade salat lohor. Komat ari ieu komat teh kieu anjeunna teh aya keneh jalmina. Dicalik teh kieu teh sakaliung. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, bari leumpang. Ngareret Abu Yalon ka pengker kitu. Siha nu disebut ku deungeun-deungeun disebut ajengan teu belul komat-komat aja. Si anjing sia. Buat itu si anjing. Geumpeur jelema. Si anjing sia, si setan sia kitu. Pedah komat bari leumpang. Kos teu ngaji sia kitu. Abu Yahya anu ngakantos ngaos ya buya sepuh pribados dugi ka nazar saumur hirup moal cul puasa Rajab sabulan campleng sababiahna naon sababiahna anjeunanana tos jeneng janten ulama tos gaduh bae pasantren sasih Rajab jarah ka Abu Yalon begitu jarah kadinya. Oh. Ngopi Abu Ya tete saung. Hayu sareng Abu Ya lan teh na mamad teu puasa. Sareng teh. Henteu. Na teu apal kitu aya dina bulan Rajab. Terang. Gantawang teh ngagantawang. Hareupeun umum. Dugika disebat si anjing. Piharita Abu Yahya nepi ka kiwari nazar saumur hirup rek puasa Rajab sabulan. Itu. Ari guru-guru mursyid mah ya nyebut anjing teh lain kana jelemana kana sifat-sifat komo ari kuali mah da katingali bagongna anjingna teh katingali we ai urang mah da meunteung asa kasep atuh da asa geulis urang teh asa jelema kitu ari ku ahli-ahli nu suci mah kapeung-kapeung urang make sorban teh ah ngaboret teh we lain siga jelema. Nah, seperti itu eta mah ahli tarbiyah. Ya. Ka mana tujuanana? Ka mana arahanana? Kan? Ka mana ieu teh kata-katana? Lu kudu pinter-pinter nebak ari ka ahli tarbiyah mah teu meunang salah sangka. Adapun umumna jelema mah da moal bisa-bisa naon aya dina ati teh jol ebreh we kaluar mun keur marah mai atina katingali di luar ti buruanana lamun keur keuheul katingali ti buruanana tingali we tina beungeut nah kitu. Nah ieu kata-kata nyai mun kurang diucapkeun ieu kalimat bahwa salaki teu pernah ngagenahkeun teu pernah aya kahadean ieu kata-kata teh lamun dibuka nu sabenerna nyai ge bakal era sabab eta kata-kata ceuk nyai keneh bohong.
kumaha pangna bohong. Sok we tapakuran. Najan sakolenyai, najan sasaat, najan sajam, dina jero sekian tahun atau sekian puluh tahun rumah tangga, rarasakeun ku nyai, komo nyai nepi ka boga anak. Teu pernah dikenah kentek sakitu. Gerapek pikir, ayo we seuri eta awewe teh. Meureun inget tayoh namanya. Waktu dibawa ke kamar inget meureun ya. Oh nya, ku nyai ge kapanggih cetenya. Kitu terus diomongkeun. Yeuh nyai nya, lamun nyai ngaji, nyai teh bakal ngajenguk. Lamun urang dipihukum ku hiji salaki, ku hiji lalaki, heug teu dibalanyaan saumur hirup, teu diponokan saumur hirup, teu dibayuan, malah geus akad nikah teh teu pangih-pangih acan nepi ka pae. Apakah isalaki eueuh kahadeanana tetep aya bae kahadean mah? Najan loba kagorenganana. Tapi kahadeanana ge aya. Naon kahadeanana? Ceuk eta awewe. Kahadeanana kieu. Pidauh jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rok'atun min mutaahil khairun min sab'ina rak'atan min ghairi mutaahil. Sarokaat cenah ti jalma anu boga salaki. Sarokaat ti jalma anu boga salaki nu rumah tangga mun lalaki boga pamajikan. Mun awewe gaduh salaki, eta leuwih utama tibatan 70 rakaat anu teu boga salaki atawa anu teu boga pamajikan. Jadi salat nyai teh najan teu pernah panggih jeung salaki teu ngabayuan teu naon, salat nyai teh sampeureun jaga teh ieu ngaleuwihan batur anu teu boga salaki jol bleg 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 sakali salat teh leuwih utama tibatan 70 kali salat. Ari eta nyai lain kahadean. Ada eta mah kahadeanana ti pangeran, lain langsung ti salaki. Dalamun eueuh sabab salaki mah moal aya. Dah hakikatna mah ti pangeran kabehna. Nyara eta mah sarua salaki oge kusabab ayeuna gaduh bojo ka abdi, sarua kitu eta mah meunang kahadean. Nya sarua tea mah ngan nyai tadi nyebutkeun eueuh kahadeanana sama sakali. Ari eta lain kahadean. Tuh. Lamun dieuweuhkeun sama sakali, pantes dawuh Nabi urang sadayana, kabeh ladang salat, ladang puasa, ladang munggah haji, ladang ngaji teh cenah kabehanana gugur mun awewe ngeuweuhkeun sama sakali karena kahadean sakit. Jadi ulamun dek ngomong kudu jujur. Tibaulah nepi ka kiwari gitu. Pamana sing jujur. Ayeun teh mineng ka kuring nganyerikeun teh gitu. Mineng mah, ai mineng mah hartina leuwih ti dua kali ngaranna naon? Mineng. Ai sakali mah ulah mineng. Ya. Ulah hitung we sakali, mun dua kali hitung we dua. Lamun tina tilu kali kaluhur eta teh kalimat jama. Cek santri mah jama teh
ya. Loba jama teh. Bahasa urang mah meureun kumaha? Mineng kitu. Mineng dinyerikeun salaki teh heupeh mineng mah. Asalnya we tina tilu kali kitu kaluhur. Kartos. Da memang teu salah. Kartos teh ibu. Jadi gugur heula momong oge nya. Gugur heula. Supaya adil kitu. Talamun dibiasakeun tuluy teu kana sehatan, eta kabiasaan sok ngaremet ka pangeran. Ku pangeran dibere rieut. Ngan rieutna unggal poe. Dibere nyeri huntu saminggu tilu kali. Pajarkeun teh eta ti kapungkur nepi ka kiwari. Rieut teh cager-cager. Padahal kuksi cager heula, sajam dua jam, tilu jam umpamana. Pajarkeun teh ti kapungkur nepi ka kiwari teh musibah jeung musibah. Tuh. Eueuh, eta nikmat pangeran. Cacak ngeuweuhkeun kahadean jelema bari jelema mah dina hakikatna teu boga hade jelema mah. Geus matak ngagugurkeun sakabeh ibadah urang. Kumaha lamun urang ngeuweuhkeun kanikmatan ti Allah sama sakali? Wah, geus eta mah tuh da dilangsungkeun penalti eta mah ka pangeran. Eta mah kumaha? Penalti langsung eta mah ka pangeran, geus lain free kick deui jang. Aduh. Jadi sok sanajan urang bodoh sehingga tina kabodohan urang timbul urang teu bisa syukur, teu bisa ngagunakeun nikmat. Atawa tina kabodohan urang poho karena lolobana nikmat ti Gusti. Nepi ka nu ku urang kabayang teh kahadean teh ti bos urang we. Ti dunungan urang, ti si A jeung ti si B, ari ti pangeran mah sama sakali teu kapikir. Matak pantes boro-boro make jeung hayang salat. Hayang puasa, hayang nyar ilmu Allah. Ngareret ge teu pati hayang kana pangajian teh. Ngareret ge ka masjid teu hayang. Imahna ge hayang rada jauh di masjid. Hayang rada jauh di pesantren. Mung wawuh jeung ustad jeung ajengan teh. Perbor hayang ngajina pangeuh ge mung. Kadeh. Kadeh. Itu jumlahing tina sababiah kabodohan urang. Karena paparin Allah tabaraka wa ta'ala. Jadi nu kareret ku urang saha atuh nu hade ceuk anyeun teh nepi ka anyeun tunuk ka eta nu hade teh dunungan anyeun nu hade ka anyeun nepi ka isuk-isuk kencling indit anyeun ngagugu ka dunungan anyeun pedah dibere duit sabaraha. Balik sore, anu balik peuting, anu nepi ka ninggalkeun anak pamajikan, nu saminggu, nu dua minggu, nu taunan idit ka luar negara, tunuk ka dunungan, nu ka kantor, anu ka sawah, anu ka kebon, anu ka ditu, nu ka dieu. Eta dunungan anjeun, anu hade ka anjeun teh, nepi ka teu ngareret ka Allah. Nepi ka mung ruku jeung sujud ka pangeran anjeun nu nyiptakeun anjeun. Aya kira-kira dunungan anjeun pernah nyiptakeun buuk anjeun salamar. Aya kira-kira dunungan anjeun anu bisa mere cager ka anjeun, bisa mere ningali, bisa mere denge. Komoh lamun nyeun segemblengna nyehatkeun segemblengna. Salah teh dititah ku Allah nu nyieun anjeun. Puasa munggah haji zakat teh dititah ku nu nyieun anjeun.
nyar ilmu Allah teh ditita ku mantenanana ku nunyeun anyeun ngariung di dieu teh lain eusuk Pak Wiwin lain cek pangeran anyeun nunyeun anyeun nu ngarizkian ka anyeun berang jeung peuting nu nyageurkeun anyeun ta eta jelema mah kabehanna ge ieu ciga mere hade ka anyeun teh ciga ayungku dibuktikeun sabenerna mah anger kabehanna oge Allah anu saku la haula wala quwata illa billahil aliyil azim kudu hade ka salaki ne sing hade ka pamajikan ujang lain cek ajengan lain cek pangeran mani nunyun mani gitu mun sakabeh jelema ingat kadinya naon bae piwarangan Allah bakal dirontok era-era atuh ngarontok teh eta pribados dina hiji waktu manungan aya hiji awewe sumping karo rompok eta awewe teh sok rajin punten-punten lain rek ngaku kahadean sorangan ari karo rombok teh aya naon we aya tomat teh aya engkol sok disirek nyandak unggal ka imah manehna begitu datang karo rombok cuka ciki aya wadah kumaha neteangan di kumaha aya baju budak seseuhan di seseuh budak malianeun di malian empeleun di empel teu ditita dan jadi sabab meureun karumasaan nepi ka bijil tina karumasaan teh era lamun teu boga kahadean deui sebagai timbal balik kitu aing geduk teh kana angen pribados anak kitu aing meusih disebut kiai ge darajat teh teu nepi ka ieu awewe kumaha teu nepi teh teu gablega kenyos ka pangeran era-era atuh rumasa-rumasa atuh keun eta ngareret parentah pangeran ieu mah ibadah sote getul ka masjid sote ka pangajian sote ieu mah lain ku panyaur rupa wiwi lain ieu mah bakal tingisin ku Gusti aduh barang penting ku Gusti teh ditang tayungan di rizkian keun aya masalah eueuh cai teu salah keprol-keprolna acan masalah cai mun teu dibere saumur hirup cai masih keneh sakumaha nikmat ti Gusti teu kawin imah ngomong sote hayang cai nahalodo nahalodo hayang sampurna kenikmatan kitu lain hartina eueuh nikmat matak naon sababna jalma-jalma anu rumasa anu isin ku Gusti para wali Allah naon sababna tara aya anu nyuhunkeun haliah dunyawiyah ka pangeran tara aya anu nyuhunkeun ngadak-ngadak sugan nyuhunkeun Gusti abdi teh lungsurkeun hujan Gusti henteu naon sababna kalimpudan rasana kaelehkeun ku rasa isin kewe geningan jungjunan alam ge tara mayunan ngajak istisqo tara di mana jalma-jalma geus ngadesek ka jungjunan cing rariung dumeus ka jungjunan ya Rasulullah kaula ieu seueur onta-onta anu parantos pae ya Rasulullah kaluna ieu ti kampung itu ti kampung ieu kakarang atuh urang nyuhunkeun hujan ka Gusti ari sumping teh ka lapangan nemege ngalihkeun naon
solenang. Ngangkat panangan, encan ge turun panangan, encan. Can subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, acan. Parantos sumping hujan harita kene. Gredeg sumping hujan. Tuh. Ya. Si hore, da teu kitu ge Nabi mah mun nyalira nyuhunkeun atuh ka Gusti nglungsurkeun hujan, ya. Nah, atuh mini kudu ngariung heula make kudu carerik heula jelema ngadeheus ka anjeunnaana. Mental urusan dunia beda jeung mental urusan akhirat. Nah, mau jadi sabab ari mental urusan akhirat mah langsung to the point. Tuh, kanu pokok tujuanana kadinya mun urusan ibadah mah kitu. Ai urusan dunia mah masih kemungkinan-kemungkinan. Awas ya. Lamun urang nyuhunkeun ka Allah, Gusti abdi teh nyuhunkeun taufik hidayah. Hayang abdi teh Gusti getol ibadah, getol salat, hayang getol sedekah, hayang tiasa munggah haji sering. Abdi teh Gusti hayang rajin maca Quran, Gusti kiatkeun abdi Gusti. Eta mah teu do poin langsung eta mah keur ibadah eta mah. Ngan lamun kieu, Gusti seueurkeun abdi rizki Gusti kanggo ibadah. Nah, ieu mah aya sababaraha kemungkinan. Mungkin bae geus boga rejeki teh nyaan dideahkeun dipake ibadah. Mungkin wae geus boga rejeki teh saeutik geus dipake ibadah nama lolobana mah hayang disimpen. Lolobana mah dikeueum harta teh. Lolobana mah dipake ngeusian hawa nafsu. Malah mungkin bae rejeki geus aya sama sakali ibadah nama teu. Malah mungkin baik geus aya rezeki lain henteu ibadah tapi malah dipake maksiat ka Allah. Tuh. Malah mungkin wae geus boga rezeki teh dibawa tatatangga baraya teh diajak doraka. Ku eta rezeki nu tadina mah nyuhunkeun rezeki teh keur naon? Kamu lamun implik-implik ujuk-ujuk hoyong loba rejeki weh teu aya pasejaan keur ibadah. Ieu mah nu aya pasejaan ge can karuhan engke buktina jadi ibadah. Apa urang teu pernah ngarasa dina kahirupan urang loba pakaian urang anu jarang dipake ibadah, kendaraan urang anu jarang dipake ibadah, duit urang nu jarang dipake ibadah, huap urang geus jadi tanaga-tanagana saeutik nu dipake ibadahna? Apa teu ngarasa urang dina kahirupan urang bohongna urang, penipuanana urang, palsuna urang? Tuh nya gedug nya gedug geus kitu mah. Pun kitu deui urang nyuhunkeun hujan rek naon sia make meta hujan meureun kitu cepeng. Rek naon rek nambahan doraka sia meh jongjon gawe nonton TV we sia teh temong ora teu eureun-eureun batur geus dijaril bab ieu temong ora kene batur geus jadi jalma anu tukang maca Quran ieu ngupat simuat kene batur geus jadi ahli pangajian ieu gawe teh maca Quran we batur mah tuh tingali geus jadi ahli salat, ahli ruku, ahli sujud, ieu gawe teh gaple we jeung catur, paling bageur nguseup sia mah. Dareukna sia mah jeung hayang hujan sagala rupa keur nahaon sia. Da cayina ge teu ridon rek dipake poho ka aing mah. Hujan mah ge teu sukaeun turun rek dipake doraka ka aing mah. Rek dipake naon sia teh hayang turun hujan teh? Tah bisi kadinya. Numawi naon sababna? Akhlak para wali, para ulama can ngadesek-desek teuing mah masyarakat, tara aya nu miheulaan nyuhunkeun hujan. Naon margin? Oh,
kalimpu dan kurasa isin. Ieu ge can kapake ibadah kabeh can bisa syukur busa benerna acan. Dadak-dadak make jeung nyuhunkeun hayang loba duit hayang itu. Ah. Isineun ieu isineun diukur. Pamere jeung gawe teh diukur. Eta ningali awewe nu tadi teh ya. Pamerena teh ngan saeutik aya tomat 3 siki bawa. Nah ari gawena. Aya itu aya ieu aya ah. Pak pilih peureuki naon? Pak pilih peureuki abdi? Pak pilih aya kuasuheun bisi aya, ceuseuheun bisi aya. Padahal ukur ah tomat 3 siki. Dipikir ku pribados ari aing. Ku Gusti teh dijieun ieu teh awak teh ku Gusti dijieun awak teh dicageurkeun teh ku Gusti geus kitu dipasihan deui nikmat nu sejen oleh bere nyeri huntu sabulan 3 kali pajarkeun teh tiba heula dipikir kiwari nyeri huntu we cenah. Eueuh tah nikmat pangeran teh kabeh. Aduh. Itu. Numawi aya nu tumaros. Naha Pak cenah teu ngadamel salat istisqo teu ngajak salat istisqo ka sadayana mustami. Cek nu tumaros ka pribados. Ari pribados mah ka ahli-ahli majelis pribados lain ngajak salat istisqo nu pantes teh. Ngajak teh tobat jeung istighfar. Hiji pribados kudu nyontoan, kudu jadi jalma nu pangheulana tobat jeung istighfar. Kaduana kudu ngajak tobat jeung istighfar ka mustami. Da engke ge otomatis. Buka lawang langit berkah di langit dicabrekeun kok urang menta hujan doraka anger pan pangna hese turun hujan teh tina sabab dosa datang wengke teh hujan asa ijabah lain cek Allah dek dipindahkeun warna musibatna ku aing nu dibere panyakit kolera panyakit itu panyakit ieu kusabab hujan anu dibere longsor dibere banjir dibere bingung akhirna da imah bocor wae tungtungna pusing hujan tuluy-tuluyan hayang eureun deui hujan teh dek momean imah da teu boga duit ari bocor han hel kitu kasur baseuh tarajol teh tuh pak cek pun gojo aya pun gojona ayeuna ya tuh pak da bapa mah titi payun keneh nyarios tuh tingali itu kasur baseuh di api urang teh ngajawab teh atukeun bae nah ada osok hujanan ya tuh nguyumang di kamar atuh kan bae nguyumang kena lain hayang loba cai da lain siksaan sakitu mun urang doraka seuneu bagianna teh ieu mah cai paling-paling baseuh tiris kitu heuh bobo atuh keun bobo mah da alamat rek weuteuh ya. Walaupun mun bobo kita alamat rek weuteuh ke bari tinggal neang tukang digawe ka dibukbak ta eta jeung suhunanana jadi weuteuh kitu heuh aya nu can nepi kana kakecrekna acan kitu eta mah ekol pribados e bekating poho teu ngomean kenteng kitu. Tapi kadang-kadang pan ari jelema anu teu bisa ngatur ati mah da sakali bocor teh matak darah tinggi ngadada. Oh matak pasea dordar salaki jeung pamajikan. Tuh jadi musibah akhirna teh. Aya antukan rag-rag talah ku pedah naon. Bocor.
teka omean kenteng. Walhasil musing datang cai oge ceteh urang can karuhan cai teh jawaban anu mangrupakeun nikmat ti Allah sesuai jeung kahayang urang. Singat urang sing boga curiga ku Allah Taala pangna teu diturunkeun hujan teh sabab dosa ieu ya. Sabab dosa. Mungkin orang nyuhunkan hujan itu puguh-puguh. Kudu nama istighfar, iya kalau kan nyuhunkan hujan. Berewe kugusnya itu hujan. Adang kita diberi warna lain, musibatnya oke. Apan kamarige lain, basa waktu digeder ku hujan, hayang eureun hujan tenin. Nah teringat kamari, waktu digeder ku hujan teh, pan hayang eureun. Ayo nah, geus dieureunkeun ku pangeran, hayang nam. Hayang hujan, nah teu inget. Pa urang sing surti, solusi nu paling tepat lain ujug-ujug istisqo. Tapi solusi nu paling tepat kumaha isyarat ti Allah dina Quran. Allah apan sakitu tos terang-terangan ngadawuhkeun dina ayat istisqo teh eta. Dawan Allah Ta'ala a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Istaghfiru rabbakum. Itu sanes. Faqultustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama'a alaikum mid yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hayo simak ceteku sararea. Allah Ta'ala kieu dawan Allah istaghfiru kudu minta hampura sia sararea rabbakum kapangeran sia dawan saha. Tegasna kudu tobat sia. Sia sok ninggalkeun salat. Geura salat. Nu can di kodoan boga kodoaneun. Kodoan. Anu teu puasa, geura puasa. Boga kodoaneun can di kodoan. Kodoan. Nu tukang upat simuat, geura eureun. Anu tukang buka aurat, geura tutupan. Anu tara jakat, geura bayar. Sabar kali teu jakat. Tuh. Nu can pijah, geura pijahan. Tuh. Anu goreng ka indung, geura hade. Goreng ka salaki ka pamajikan, geura insap. Kitu. Tukang minum arak, geura. Tukang zina, geura tobat, geura eureun. Gawe teh hantem nonton film, geura ganti kayaknya. Ningali kana Quran ku ngupingkeun nasihat-nasihat ulama. Lain kieu istighfiru kudu istighfar teh alistighfar pendek di istisqo astaghfirullahal azim li wali walidayya warhamu makama rabbayani saghira wali asabil wukil juga ti alayya li masyaikhna teku astaghfiru atos pak kenging sabar kenging 100 geus kitu teh kecemprong deui ngupat cimuan. Geus kitu teh cetrek deui kana TV, pan urang cenah rek istisqo, rajo TV heula ah. Buuk ngaliklak terbuka. Geus kitu teh balik istisqo. Ieu balik istisqo ngecempreng opat simua teureun. Balik istisqo doraka teureun. Tuh udah dengar titea. Dengar titea padahal Allah Ta'ala lain gitu. Ka urang miwarang teh istaghfiru. Gera istighfar. Minta ampura sia. Ka pangeran aranjeun kabeh Musa bener-bener. Innahu kana ghaffara. Saestuna pangeran sia.
kaluhan Allah kana ghaffara, eta maha ngahampura. Tong keung teu dihampura sia, asal bener minta hampura ka pangeran sia. Dawuhan saya teh. Engke lamun sia minta hampura ka pangeran sia nu sabener-benerna, kakara pangeran sia janji deuleu moal sulaya janjina yursil as-samaa'a 'alaikum midrara, rek nurunkeun hujan deuleu teh sia. Dek ditambahan wa'umdidkum bi amwalin wa banin, dek disuburkeun dimakmurkeun bi amwalin wa banin, perekonomian sia, pertanian sia, perikanan sia, malah anu mararandul ku aing moal dimandulkeun dimakmurkeun kitu, anakna dicukup dimakmurkeun, dijemarkeun ku anak, dijemarkeun ku harta banda. Wa yaj'al lakum jannatin, ku aing dawuhan Allah taala kebon-kebon sia, sawah-sawah sia, sina rindang, sina alus, gunung-gunungna sina hejong gemplok. Wa yaj'al lakum anhara, cai rek sina curcor ku aing. Jadi tu cai, jadi cai, oh loba indah katingalina, lain siksaan dia aing, mengarek diberi musibat ku aing, tapi mata tiis jeli herang, herang panon. Tah ieu jawaban ti aing, syaratna hiji aing meminta kasia teh, kudu bener-bener sia minta hampura ka aing, eureun tina segala bentuk dosa sakit. Eta kuncina mah. Dangkeke ku Allah taala dibabarikeun, pek tingali ahli istighfar, tingali ahli tobat, tingali nu saroleh. Hei, tingali. Kahartos henteu? Kahartos henteu? Kahartos henteu? Dosa naon, Pak nya? Lebih ka teu turun hujan heubeul kieu. Tos dijelaskeun. Dina mang pirang-pirang hadis Nabi anu mustahil bohongna, salah sawios anu matak ngahalangan turuna hujan jeung kana hesekna cai akibatna. Naon jadi sabab teh? Anu jadi sabab hiji cenah bisi hayang apal rupa dosa teh, hiji teu zakat atawa teu bener dina zakat sehingga dihukuman hukum teu zakat. Nah, da abdi mah osok bae zakat, tong akang morongos. Kada morongos teh pedah narunutan we, Ba. Oh, kitu teu nanaon we kitu mah. Ya. Urang boleh jadi nyebut sok zakat, tanya heula. Urang bener henteu, syarat rukunna kana henteu kana zakat. Tuh kudu nyaola. Loba yeuh nu zakat ti kamari ge zakat fitrah meh kabeh, malah mustahikna ge jararakat. Di urang mah da galib geuningnya, nya manehanna narima, nya manehna ge hayang zakat. Kengeng cenah Pak, nyanu narima ongkoh, nyanu zakat ongkoh manehanana, meunang alus are hayang. Sakapeung manehna jadi mustahik, tapi di satu sisi manehanana oge hayang ja. Malah aya jelema anu nya kasipatan ku mustahik ongkoh, tuh nya wajib zakat ongkoh. Seperti mana? Seperti amilin. Pan amilin teh termasuk mustahik, manehna nu ngatur zakat, tapi manehanana wajib zakat, mun teu zakat teh burung. Pedah-pedah kuring jadi amilin, kuring mah mustahik, kuring mah teu wajib zakat. Heis, mencuri kamu. Teu bisa. Kartos henteu. Contoh seperti jelema nu jihad fisabilillah, heug manehna teh beunghar. Tapi manehna ahli jihad bisa bilillah, kabagean ta manehna najan beunghar ge tina zakat. Ngan tetep di sisi lain manehna wajib
zakat. Tuh. Kartas itu. Aya deui jelema teh anu manehanna teu wajib zakat tapi hayang zakat. Seperti mana? Seperti awewe. Anu boga salaki. Awewe nu boga salaki, awewe mah teu wajib zakat. Nu wajib zakat mah salakina mang zakatankeun. Pamajikan kitu. Seperti anak anu can baleg. Anak nu can baleg kabehna ge anu wajib zakat. Nu wajib zakat teh saha? Ta bapana nu wajib zakat teh mang zakatankeun. Anakna kitu. Lain mun pamajikan anak teu ngaluarkeun zakat sama sakali saumur-umur unggal taun, ai salakina teh henteu ngajakatan deui. Sabodo teuing moal dora ka awewe. Tongkeung ibu-ibu boga salaki mah. Salaki urang mun ngajakatan, tongkeung. Ngan duitna tong dicokot ku ibu. Oi duit dirawuan dicokotan mah nya tempo zakat eta di mana? Da urang mah kaum istri anu gaduh caroge kawajiban zakat teh salaki teu kudu nyaho, teu kudu ngajajabkeun ka amilin ieu abdi, teu kudu awewe mah keneh sina salaki urang. Dijakatan syukur teu dijakatan saludara ka salaki pon kitu deui budak anu leutik acan bae. Kartos henteu. Kartos henteu. Hah? Salaki urang erek boga, erek teu boga. Kitu ngan di urang mah loba awewe nu hayang zakat. Loba kitu. Boga duit ti awewe teh dina bisnis sorangan kitu. Boga simpenan jeung sabangsana nu sorangan atawa boga warisan atawa pamere jeung sabangsana harta sorangan tempona zakat ah hayang sorangan we zakat ieu mangga teh teuing hayang sorangan kartos henteu kartos kartos malah mang zakatankeun salaki tibali pak keun we kumaha lah di pang cakatankeun nya atuh he bener laki mah ya atuh atuh tah kitu loba ieu zakat fitrah nu teu jaradi teh kumaha contona engko zakat tapi teu zakat contona seperti nu zakat ku duit awas ya catetan contona seperti nu zakat ku duit asa zakat padahal teu jadi zakat sabab zakat fitrah mah tina bina keneh teu pernah dicontohan ku Rasul zakat fitrah diganti ku duit pan duit teh aya di zaman Nabi teh pernah sugan terjadi sugan aya hadis sugan aya riwayat ti sahabat bahwa Nabi kantos zakat fitrah ku artos. Tuh. Zakat fitrah mah ku makanan pokok we. Lamun makanan pokona beas, beas makanan pokona korma. Korma gitu. Tuh nya di zaman urang geus pernah gitu. Pan aya Pak cenah madhabna madhab Hanafi nanyahun kitu nu awam. Henteu. Dina nyahoeunana nanyahun cara taklidna kitu ka Imam Hanafi. Henteu. Kahartos henteu. Kahartos henteu. Kahartos henteu. Kitu. Nyapa pan anu awam mah cenah teu aya madhaban, cenah ceuk keterangan oge aya awam mah teu boga madhab. Anu awam mah nya moal, da awam. Rek boga madhab kumaha? Manehna paling-paling ge boga taklid, lain boga madhab. Anu boga madhab kudu mujtahid. Jelema anu ahli ijtihad. Ya jalan lain ahli ijtihad mah teu boga mazhab, boga nanaon? Taklid, teu boga mazhab sorangan tuh nu gaduh mazhab mah Imam Syafi'i itu. Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali tah eta mah jalmi-jalmi kagungan naon? Mazhab kitu mah. Kitu. Nu awam moal. Nu awam mah taklid, taklidna ka saha ka ajenganana meureun tah.
anu salah mawa jelema geureun kitu. Nya ujug-ujug di bawah. Teh kana hiji pendapat anu sejen bari geus duduk di dinya. Nizam. Nizam teh naon bangunan, peraturan perundang-undangan, penataan kitu tentang seluruh pemahaman-pemahaman Islam sesuai sareng hiji madhab. Al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anu kurang diluncatkeun kana sejen, kapaksa ngabutuhkeun kana naon? Ngabutuhkeun kana niat, ngabutuhkeun kana ilmu sejen. Ulah ujug-ujug jol dicontohan zakatku duit heula. Lamun arek dididik heula. Adapun jelema teu dididik heula teu kaci. Komo perkara anu memang ku Rasul teu dicontohan. Aya oge zakatku duit teh ieu teh kias pandawuhan ulama teh lain nas keterangan hadis Quran tapi dikias-kiaskeun kitu. Aya ge kitu. Tuh. Contoh seperti zakat harta, zakat dagang ku barang. Ieu nu gaduh toko, ieu anu tukang bisnis tempo zakat, da hayang babari ame tu kudu mere deui THR. Tuluy ka pelanggan-pelanggan teh atawa karyawanana ngabagikeun THR diniatan zakat. Jadi niatan zakat. Da teu jadi. Hiji zakat harta mah kudu ku duit. Tuh. Kudu kunaon? Kudu ku duit. Dua, kudu ningali nu dibere ku urang, karyawan urang, langganan urang, pelanggan teh ditingali kasipatan henteu ku sifat mustahik. Apakah saya tate fakir? Apa saya tate miskin? Apa saya tate gorim? Apa saya tate ibnu sabil? Apa saya tate ahli jihad fisabilillah? Apa saya tate? Nah, tingali. Kasipatan teh. Urang unggal taun tuluy ngerasa urang geus zakat, padahal cek hukum teh zakat. Heh, ieu ngakibatkeun hese cai teh bisa teu nyaho. Tuh. Geus bugu aya nu teu zakat terang-terangan mah geus bugu. Zakat pare loba anu salah. Ima pribados datar anu tukang numaro. Heh. Heuh da meureun asa lebar jeung sabangsana atuh zakat mah. Ditana 5 kintal. Pan ai zakat mare mah kudu 10%. 10% Catet ku urang. Kudu sabar persena? 10% tina penghasilan. Penghasilan sabaraha eta teh wajib dijakatan teh? Penghasilan dina jero sataun teh 5 wasak. Sabaraha? 5. Sabaraha? 5 wasak. Cik itu panghitungkeun sok ieu tukang hitung siapkeun HP-na mana tukang hitung siapkeun HP-na Ari 5 wasak teh 300 sok sabab sawasak teh 60 sok Kekeke sok-sok gitu, Pak. Naon sok-sok, pan-pan urang teu meunang sok-sokan, Pak. Dimana ya kumaha. Ima sok. Naon? Sok.
Sa'un. Nah, sa'un mah masuk pake baso teh apa? Eh, mana geus salahin deui. Tong hees atuh. Ari saso-saso teh paragi zakat fitrah saurangeun. Teu lamun urang zakat fitrah saurangna teh kudu ngaluarkeun saso kitu. Saso teh sabaraha kilo, cen? Di urang mah 2 kilo setengah di urang mah. Ya rupa-rupa perhetangan ulama, ijtihad ulama. Teh ngan di urang mah ulama-ulama di urang aya nu ngetangna teh 2 kilo setengah. Tah ieu teh 300 sok wajib di zakatan teh. Jadi 300 kali 2 setengah. Ah gampang itu. Sabaraha? 750 kilo alias 7 kintal setengah dina jero sataun timimiti urang nyawah muka hiji itu nepi ka jarak sataun aya 7 kintal setengah itu itu panyawah teh aya anu 2 kali, aya anu 3 kali, anu 4 kali. Entong ningali nyawah sakali, entong. Da sakali mah abdi teh pak teu dugi karena 7 kintal setengah teh. Garing ya. Teu dugi ka dinya. Kartos teu. Ngan lamun diitung mah 3 kali panen nyadugi. Teu tah. Mun dihitung tilu kapanen dugi, nah eta didinya wajib 10% hitungan teh sabaraha kintal 7 kintal setengah 10% lain 7 setengah pare mohon pare ieu mah 2 kilo setengah teh pan pare ieu mah. Ai tadi mah nyaritakeun saso, saso dina zakat. Zakat naon? Zakat fitrah, ai zakat fitrah mah lain pare. Heh, zakat fitrah mah beas. Ari ieu mah nyaritakeun pare nya, ana nyaritakeun pare, ieu mah ngitung sok saso teh sakumaha kitu. Saso teh sakumaha? Heeh kitu 2 kilo setengah. Mun berbicara pare-pare, mun berbicara beas? Beas kitu. Ayo dicatet. Jadi sabaraha? Ari nisabna teh kumaha? Nisabna mah taun. Ngan hayangan. Teh ngaluarkeun mah wajibna wa'atu haqqahu yauma hasadih unggalmu musim ya musim panen ngaluarkeun wajib ngaluarkeun mah kitu unggal unggal panen wajib ngaluarkeun mah kitu nanti ngali jarakna dina jero sataun sabaraha kali panen. Engke kaluarkeunana unggal unggal pa unggal panen bisi jelema dina samusim teu ternyata kurang dina 7 kintal setengah loba nu teu zakat kitu dan hitungna kitu nya iya ari sakali eta mah tapi ingat jeung panen kedua kali rata-rata sabaraha. Tak iya 10% lamun menang ayeuna urang taroe menang 3 kintal ka hiji, kadua 3 kintal, katilu 3 kintal, lamun 3 kintal berarti sabaraha? Zakatna sabaraha? 3 sabaraha kilo? Lamun 3 kintal teh sabaraha kilo? 30 kilo
Sok pisahkeun ku urang 30 kilo. Ya. Tah nu bersihna sabaraha kilo? 2 kintal 70 ta eta. Tah ieu tong dicok tong diganggu gugat. Tah. Tah ieu engke bagikeun ku urang ka mustahid. Mustahid zakat. Saha si asibe teh mustahid zakat. Heciga dina zakat fitrah we ka si asibe teh anu 8 urang teh. Tah ieu 10% teh lamun. Ieu nyawah urang teh teu make modal cai. Teh. Jadi cai-cai biasa disusukan atawa hujan jeung sabangsana. Kumaha lamun ieu teh nyawana caina ge nyeborna oge meuli. Nah, kumaha lamun kitu? Tah ieu mah henteu 10%, ieu mah 5%. Lamun meunang 3 kintal teh sabaraha? Ngan 15 kilo. Gitu. Kartas. Kumaha lamun nya ieu teh cai disusukan nya dibantu deui meuli cai deui. Tah. Dibarengkeun. Tah mun nu kitu eta zakatna 7% setengah. Lamun 7% setengah sabaraha tina 3 kintal. Hah? Seberapa? 22 setengah teh kitu. Kumaha lamun kilpa anu 2 bulan ieu mah biasa disusukan. Saat we susukan teh rat we halodo. Tuh, sabulan deui eta mah di cebor. Biasa meser abdi cai teh teh tah eta mah bagi heula dua teh anu 2 bulan engke sabaraha sabaraha 10% anu sabulana 5% bagi ku urang teh sabaraha persena ieu teh kitu lamun dina tilu, jarak 3 bulan tah 30 anu sabulan teh berarti sabaraha persena kitu engke cokot ku urang kitu cara ngitungna. Kumaha lamun maro tuh ieu loba nu salah dina maro nu maro loba nu salah ieu. Mun kajadian maro kumaha ieu? Ai zakatna teh kunu maro atawa kunu boga sawah? Eta mah wajib zakatna kembali ka saha anu ngabinihan. Mun nu ngabinihan nu marona maka nu wajib zakat nu maro. Anu boga sawah tidak tahu menang. Doraka doraka numa roh munteja kartas lamun nu ngabinihan nu boga sawah maka nu maro entong pipiluun masalah jaka keun we kunu boku maha nu boga sawah ieu kan nu boga sawah tingali kira-kira nu maro ieu corok dina zakatna kurang dialih fungsi dialih naon kendali urang anu boga sawah buru-buru anu ngabi ngabinihan kepa nya boga sawah nya ngabinihan nya jakatna kuduku abdi. Nah make kitu dasarua entong reuwas siga asa leuwih loba moal sarua sarua ieu mah beda soteh keunana wajib
Nah kanu boga sawah, nah kanu marok bedana teh didinya. Ari prak-prak kana mah kitu keneh we sarua. Ngan keunana wajib ka saha kitu. Nah kumaha sarua teh kieu? Nu boga sawah ngabinian. Tangke teh meunang we 3 kintal. Geus meunang 3 kintal teh tong waka dibagi 2. Cokot heula. 30 kilo. Kerenaon jakat napisahkeun sok ieu bikeun kunu boga sawah nu wajib tah mikeuna ngabagikeunana teh nu wajib nganiatan kana jakatna teh saha nu boga sawah bikeun ku urang sok bagikeun ka ditu ka dieu kartos tangke sesana anu 2 kintal 70 kilo bagi 2 gitu. Kartos teh. Satengah keur nu boga sawah, satengah keur nu maro. Ayeuna nu ngabinihan nu maro sarua kitu. Tah nu maro teh kudu hideung nyokot 30 kilo heula keur naon? Tah sesana bagi 2 ngan kawajiban zakat saha ayeuna kasakeunana kanu maro tanu maro kudu hideung bagikeun kunu maro ka si A ka si B ka ditu sina beak tah 30 kilo teh zakatna teh kitu keneh lain kitu keneh tah ieu di dieu teu saeutik anu hianat teu saeutik anu hianat di dieu atawa salah. Kumasalahna nu ngabinihan anu boga sawah. Ari tempo zakat nu maro hideung. Dedak-dedak ge dibagikeun ka 30 kilo teh ku saha? Ku nu maro padahal ari nu maro boga kawajiban teu. Henteu. Jadi zakatna eta henteu. Henteu manya ngajakatkeun barang batur. Bari eueuh wajib kamanehanna teu aya izin ti jalma anu wajib. Ngajakatanana kumaha tuh itu geus dibagikeun mangka wajib nu maro ngagantian 30 kilo bikeun ka saha kanu boga sawah tuh jadi rugi tuh akhirna teh kartos henteu kajaba nu boga sawah wakil geus dibagikeun geus dicokot 30 kilo tuluy we ikrar kaula wakil mutlak ka anjeun dina ngabagikeun ieu zakat ka mustahikna qabil tu nampi abdi ceuk anu maro pek pangbagikeun nya ka ditu tong dicokot ku nu maro ka hartos henteu kitu. Kumaha apa lamun ieu teh zakat teh kanu digawe? Masuk aya geuning zakat teh. Kanu nyawa kanu deuh digawe mah ai panen teh geuning anu mangulan, anu ngari jeung sabangsana ah kadi nyawe zakat teh kengeng henteu dipake buruh. Teu sah. Zakat dipake buruh. Kartos henteu. Heug maneh kukuring diburuhan. Teh ngan engke diburuhanna kunaon? Teu sah. Kecuali eta jelema teh lain buburu, ieu mah rek mantuan we nyeun kahadean ngan eta jelema teh sabenerna mustahik bere ti dinya mangga. Kartos. Atawa leuwih tina pak buruhna. Buruhna sabara? Buruhna ukur 7000 upamana. Nepi ka lohor. Ieu teh keur panen teh upamana ieu. Ya. 7000 atawa dek 10000 pek teh deui tangke paleuwihna ieu tina zakat kope ieu mah zakat ka mane asal nu diberena jelema mustahik leuwih geunaheun meureun kitu mah nya kartos henteu lamun dibalik ge sarua nu boga sawah ujug-ujug ngabagikeun zakat padahal anu ngabinihan anu
marok itu sarua tanu boga sawah oge teu jadi teh Jakarta teh harita teh da ngajakatkeun barang saha bari ka manehna teu wajib teh sarua we kitu tunya kahartosna teu kahartosna teu kahartosna teu waduh kumaha lamun ayeuna teu nincak syaratna rukunna jadi gitu. Kumaha lamun teu jadi kaya-kaya teu jakat didinya ancaman Allah bakal turun kumaha lamun geus terjadi kitu wajib kudu ngagantian kumaha lamun teu ngagantian nepi ka maot maka wajib sebagian tirkahna atawa kabehanana lamun memang teu mencukupi ku sebagianana mayaran zakat kartos eces gitu maju ke tukang dagang loba jelemaan tukang dagang ieu teu nincak kana syarat-syarat zakat karena teu pernah berpikir kana zakat kuring mah ceuk tukang dagang kuring mah berpikir teh kana bati weh kuring mah nyeun warung, mimiti ngamodal, nyeun itu, nyeun iyo. Pokoknya mah teu mikiran kana zakat, lain kitu. Pikiran teh naon? Pikiran kuring mah hayang usaha ieu teh, hayang boga duit, geus sakitu. Teu pernah berpikir kana zakat, numatak tarapate dicatet perhitungan-perhitungan anu hubunganna jeung zakat. Akhirna salah we dina zakatna teh. Kumaha kesalahanana? Catet ku sararea. Loba jalma anu usaha teh teu diinget-inget teu diitung teu diinget-inget tanggal sabaraha harita manehanana mimiti usaha awas ya aya rajeun diinget-inget salah kumaha salahna make tanggal tanggal Masehi. Tu make tanggal Hijrah. Contoh dina bulan Hapit tanggal hiji harita teh tanggal 7 Juli umpamana. Ingat teh tanggal 7 Juli weh. Padahal lamun make bulan Masehi ya maka lamun disebut tepung tahun pan zakatnya di mana tepung tahun? Di mana naon? Tepung? Tak kedemun tepung tahun, oke. Okay. Tangtu tepung tahun teh bakal kadaluarsa tah perhitungan zakatnya. Sabab lamun dibandingkan jeung tahun hijrah bulan hijriah satahun bulan jeung tahun Masehi eta teh leuwih loba 11 poe rata-rata tina sataun hijrah. Berarti poe eta kudu geus zakat, contoh tamun tanggal 7 Juli kira-kira dipotong 11 poe tanggal sabaraha? Jawab. Kira-kira tanggal sabaraha? 20 genep Juni. Lamun tanggal 20 genep Juni tah eta teh hartina sataun hijrah tadi dinya wajib ngitung teh didinya itung tah harta anu dijual belikeun teh itung nilaina teh geus nepi kana nisab nisab teh patokan didinya mimiti wajib zakat nepi teu itung tadi dinya tanggal 26 Juni ulah ngitung tanggal 7 Juli deh kartos teu nah apa mun kitu kumaha mun ngitung tanggal 7 Juli apa ke salah ke boleh jadi tanggal 26 Juni teh harita teh modal teh dihitung-hitung aya kana 20 juta barang ngitung tanggal 7 Juli ternyata tinggal 15 juta dina jero sekian poe beak umpamana tah nu wajib zakat teh wajib di zakat teh nu 20 juta lain nu 15 juta bohongan dina tanggal 20 genep Juni tadi
itu matak moal bener make masa hikmah kudu make hijrah. Itu tanggal sabaraha mimiti ngawarung, tanggal sabaraha mimiti ngamodal ieu, tanggal sabaraha mimiti ngamodal ieu, itu ngukura. Ke di mana tepung tahun pas hari H hitung kabehanana mono aya. Naonana nu kudu dihitung teh modalna. Kartos, apakah nepi kana batasan kudu zakat apa henteu? Sabaraha? Ai batasan kudu zakat teh lamun dina emas, lamun dina jual beli, lamun dina harta nilaina teh kana nilai 20 miskol emas. Ari 20 miskol emas, 20 miskol emas dicatat ku urang ya. Eta teh samiskol emas teh emas murni ieu, lain emas anu 50.000. Emas naon? Emas murni. Eta samiskol emas teh sakuflah satengah. Mun di ditu mah di jazirah Arab keneh asal nyaho urang di dieu, urang mah meureun hasilna we di dieu sakumaha bandinganna kitu. Ngan bisi hayang nyaho loba santri. Sakuflah satengah. Jadi lamun 20 miskol teh sabaraha kuflah? 30 kuflah. Sabaraha? 30 kuflah. Catet ku urang. Sabaraha cenah? 30 kuflah. Tah 30 kuflah sakuflah teh saperpuluh uga. Mun di ditu mah. Jadi meureun 30 kuflah teh 3 uga. Ari sauga teh 28 gram. Sabaraha? Jadi kali 3 28 kali 3 84 gram emas. Sagram na sabaraha teuing kumaha hari-hana we? Hari hak bak gitu tepung tahun hari tak dan mimitina ke tanggal hiji hapit barang nepi karena tanggal hiji hapit deh harga emas sabaraha rek turun rek sedeng rek naik kumaha waktu hari tak tah didinya wajib zakatnya perhitungan hari hak didinya sabaraha harga emas aya tukang emas di dieu hah aya emas murni sabaraha awewe nu nyahobab emas mah 100 seberapa? Tah 150. Berarti lamun 150 kali 48 gram seberapa? Kali 84 gram jadi seberapa? Hah? Kira-kira 15 ya atau 15 kali 84 ya saya teuing. Aing menghitung gitu-gitu wae itu maing ladang sakola teh. Rugi inung aranjeun baheula nyakolakeun teh. Tidak benar Anda. 150.000 kira ge kali 84. Berapa? Tak itu 12 juta genep ratus. Catat ke urang seberapa? 12 juta genep ratus mun harita. Begitu tepung tahun tanggal hiji hapit mimiti urang usaha tuluy nepi karena tanggal hiji hapit hitung ke urang barang nu aya. Nu dijual belikeun teh ka permen-permen sasiki kudu diitung. Aya permen, aya pulpen, aya naon we diitung sabaraha harga harita pembelianana permen teh tina pembelian. Pulpen pembelian sabaraha harita pembelianana. Teh waktu hari mimiti urang nah, bandinganana tah tanggal hiji hapit deui. Heh. Hitung ku urang. Aya 12 juta 600 heueuh kaluarkeun.
Taha. Sebingung deui si bapak ya. Sok pikir da pribadah teh jarang ngaji ieu mah. Ngaji kieu mah jarang. Ya. Engke dina ngaji sapinah bakal kabahas mun ngarilu. Aye hese mah teu ngilu. Mah nyaho. Kumaha? Sabaraha? Cik hitung sabaraha 2,5% tina 12.600.000 sabaraha? So pokoknya tina 1 juta teh sabaraha? 25.000 kali keneh lah 12. Ha? 25.000 kali 12 sabaraha? Hah? Ayatnya nu genep ratus, katina 100.000 teh berarti 2.500 kali genep. Hah? Jadi 300 sabaraha? Ini teh bisa. Saya teuing. Ini mah. Oh, jadi sabaraha? 315.000 tah nu kudu dijakatan ku urang teh. Pak, da manehna mun hese mayar tah anu di luar aya 500 di saha di si anu eta tangga abdi har hese mayar si eta. Ya. Ceblung si eta hutang nganyu ku ni babari. Ya. Ay, mayar hararese. Ayeuna mah kieu babari. Abdi teh ngetang 12.600.000 saya jeung hutang nu di luar. Tah nu di luarna ku urang tong wara di jakatan engke mun katarima. Kemun kata? Jadi nu di jakatan ku urang anu harita aya. Nya dihitung-hitung aya mah di dieu aya aya we Pak kana bangsa 7 juta mah nu di dieu mah ngetang 12.600.000 teh jeung hutang anu di luar heuh nu 7 jutana 2,5% tina 7 juta sabaraha si bapak geus kudu ngitung deui Cik kusadayaat sabaraha ta kira-kira ta Hah 175.000 eta mah kudu cereng bagikeun ku urang. Sok sa mustahik bagikeun ku urang. Mun teu dikaamilinkeun dititipkeun. Ku urang we aya nu musafir niatan urang zakat. Di mana geus dikumpulkeun 100 sabaraha? 75.000 teh ya niat urang didinya niat abdi ngeluarkeun zakat dagang abdi. Zakat tijaroh tuh. Sabaraha bieu teh? 150.000 rupiah fardu karena Allah Ta'ala cek ati urang teh. Geus kitu aya fakir sok bikin, aya nu musafir bikin, boga tatangga katingali miskin bere, aya anu boga hutang. Sabaraha hutang maneh? Aya ngaran hutang anu urut nu halal mah nya, nu weunang manehna teu bisa mayaran upamana sok bere ku urang. Itu sok beakeun gitu. Engke nu sesa di luar kumaha engke nu di luar mah kumaha ditarimana ku urang. Tarima we ku urang teh dicicil, ti si A nyicilna teh 10.000, setiap urang narima 10.000 cokot 250 perak. Pan 2,5% cokot. Ieu naonana nu 10 perak teh? Jakatna kitu. Aya nu musafir tah diniatan dina ati urang teh niat ngaluarkeun zakat geus 10 perak ieu aman. Aya nu merena teh saurang mah 30.000 cokot 750 perak kitu lin. Hah? Aya nu merena 15.000 sabaraha? Si bapa mah anger. Kudu lieur wae. Hah? Kan 10.000 meureun 250. Anu 5.000 meureun satengahna tina 250. Kitu. Jadi tah kitu 375 perak.
Ditungtu teh dicicil. Kengeng palamun jakatna ti ayeuna werek sadayana ameh engke abdi teu mikir-mikir deui jakatna mun katarima sieun teu ka Jakarta sieun poho. Alus aya daek mah ngan pangeran moal rek ngarurugi maneh. Pangeran teh moal ngagencet maneh. Moal kartas teu ngan perhitungan kudu tetep ulah kieu. Padahal nu aya di warung teh 7 jutaan abdi mah berarti kan wajib jakat. Tuh, padahal sebenarnya di luar loba kitu anu ngaranjuk can mayar ka urang itungkeun kartos kartos henteu ces henteu malah lamun urang boga perhiasan emas contohna ieu emas teh nilaina teh 5 juta tapi dipake perhiasan sakur emas perak nu dianggo perhiasan ku urang satungtung hiji lain niat nyimpen dua henteu berlebihan teu israf tilu itu diharamkan seperti nu diharamkan malah laki ah laki boga emas perak boga gelang haram laki make emas gitu nilainya sabara 5 juta ya. Maka lamun bebas tinu bieu eta teu wajib dizakatan ibu-ibu. Lamun meser emas, heug niat urang teh naha dek meuli emas nyai? Ah abdi mah rek niat kanggo nyimpen we. Nah eta mah wajib dizakatan. Lamun nepi kana nilai tadi sabaraha? Hah? 5. Mun nilai kana sabaraha? 12 juta 600. Kartos henteu. Kartos itu, kartos itu, supaya ini. Lamun niatna abdi mana? Ya maker perhiasan abdi itu, mengateh itu. Kadu sabara, nyaya we 30 gram, ya 30 gram teh, mun 150, sabara. Sabaraha 4 juta satengah geus lebih karena 12 juta 600 geus wajib zakat lamun tepung tahun sakitu kene wajib zakat gitu. Aya 100 gram abdi teh jadi sabaraha 15 juta wajib zakat iraha wajib zakat engke lamun tepung tahun timimiti meuli ngamilik nepi ka sataun kemudian waktu ngamilik harita tanggal hiji sawal engke wajib zakat mas eta teh tanggal hiji sawal deui mun anger sakitu atawa ngurangan teh ngan nguranganna teu kurang tina 12 juta 600 menurut harga emas harita atawa komo mun ngaluihan jadi 150 gram karena ditambahan pemana nya mun ditambahan maka kudu tambahan deui 2,5% unggal kartos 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 henteu sok sing harti kumaha apan pak abdi teh ieu teh ngan 5 juta masna oge datang ku abdi. Jadi can wajib zakat. Bari abdi teh niatna teh ieu teh eukeur perhiasan cek istri ngan abdi ngawarung. Abdi dagang. Di warung ieu kitu. Detang-etang teh modal teh ieu teh barang tepung taun aya kana 8 juta. Wajib zakat. Wajib zakat. Teu ngana abdi gaduh emas
Mas abdi mas dangdanan keur perhiasan nu teu wajib zakat teh sabaraha jutaeun? 5 mangka wajib digabungkeun. Ejeng harta nu sejen. Nah, jadi sabaraha? 13 juta. Sabaraha? 13 juta. 13 juta. Geus nepi kana wajib zakat mun 13 juta. Geus nepi ayeuna mah. Harpa apa nu 5 juta mah eta mah emas mah teu wajib zakat. Zakatna lain ti kabeh. Tapi tinu 8 juta tadi. Jadi tina emas mah henteu. Teu wajib zakat. Ngan nu tinu 8 juta wajib zakat 2,5% tina 8 juta sabaraha? 200 ribu. Jadi tina 5 juta tina tina emas wajib zakat henteu. Soteh tadi itu keur perhitunganna wungkul. Bisi asa urang can wajib zakat. Termasuk wajib di zakatan teh duit nu dikeum. Boga duit 100 juta eunak di bank. Ngal taun cokot 2,5% taun ka hiji cokot 2,5% sabaraha? 2,5 juta berarti tinggal sabaraha? Tinggal sabaraha? Hah? 87 juta. Taun kadua na cokot deui 2 juta. Sabaraha? 2,5% na sabaraha? Tata. Geus hese deui. Sok itu sabaraha? Nah, tuh hese teh. Anu 80 juta heula sabaraha? Pokoknya 250 ribu. Tina 25 ribu tina 1 juta 25 kali 8. Hah? 2 juta 250. Ayeuna nu tina 7,5 juta. 7 kali 7 juta na heula 25 ribu kali 7. 175 hijikeun kana tadi. Sabaraha? Sok 2 juta sabaraha? 2 juta sabaraha? Nu dua anu 80 juta 2 juta sabaraha? 2,250. Nu 7 juta sabaraha? Jadi 2,307. Ongko 2,250 tambah 100 sabaraha? 175 ongkoh. Jadi 2,400 salawe tambahan nu 500 sabaraha? Tumun tina 500 sabaraha? Salawe ribu bagi 2. Hah? 12,500 gabungkeun. Karena 2,400 salawe, jadi 2,450. Nah gitu. Tambah 12,500. Jadi 2,400. Apaan tadi? 150 salawe. Jadi salawe tambah 12,5.
37.000 nya 2 juta 437 cokot. Jadi sesa sabaraha? Sia. Ogan hees wae. Unggal ngaji ditilik-tilik ka esukan kudu kieu yeuh ngajina. Hayo sabaraha? Ya, siap. Maka lamun urang boga duit seperti kitu dikeum yeuh. Rugi-rugi mana? Nepi ka iraha bae eta teh hantem kudu ngajakatan abdi teh. Nepi ka dempes. Nepi ka nilai duit anyar nu di bank teh kira-kira nepi ka batasan kurang dina 12.600.000 lamun harga emas sakitu. 150. Kalaumun harga emas turun we waktu tahun berikutna teh jadi 100.000 harga emas murni teh nya berarti 84 gram kali 100 berarti 8 juta 400 sakitu perhitunganna wajib zakat teh can nepi mah kadinya ka 8 juta 400 can eureun tah wajib zakat teh engke 8 juta 400 berikutna tahun berikutna aya 8 juta 400 cokot deui tina 8 juta 400 sabaraha 2,5% tina 8 juta 400 mun harga emas 100 sabaraha 8 juta kali salawe ha 200 tah eta we anu 400 400 2500 kali 4 eta kitering babari tah ieu mah rada diajar ngitung terhadap manfaat sigana 210.000 sesa sabaraha 8.400 cokot 210 berarti 8 180 tah tahun berikutan deui kakara ku pangeran dibebaskeun maneh teu kena zakat kahartos kahartos henteu da ayeuna mah maneh teh sesana sakitu najan tadina 10 miliar nya kahartos henteu tah ayeuna mah dihampura dihampura sote mun maneh teu boga emas deh. Ta. Lamun boga emas mah aya emas sabaraha emas teh? Ya 10 gram. Sabaraha 10 gram teh? Sabaraha upamana? 1,5 juta. 1,5 juta. Ah tu eta mah balik deui ngan anger jakatna mah tina duit anu di kitu. Kartos. Kartos. Adapun emas perak anu diniatna disimpen atawa lalaki boga emas perak. Lalaki ye boga emas perak. Lalaki ye boga emas perak niatna rek nyimpen atawa lalaki boga emas tungkul. Niatna rek dipake dangdanan keur manehanna anger eta mah wajib za wajib dijakatan kabehna ge. Kartos. Kartos henteu. Tah tuh lamun urang pernah salah di dinya urang teh kaya-kaya teu zakat. Lamun urang teu zakat teh heueuh eta nu ngahalangan cai teh geuning. Nu ngahalangan rejeki teh eta. Di mana aya harta urang didinya katempelan ku hak batur, hak mustahik, harta zakat tuluy dijieun imah can kungsi di zakatan tadina, dijieu dibelikeun kana tanah, memang tanah teu wajib di zakatan, memang imah teu wajib di zakatan, memang mobil teu wajib di zakatan. Ingat, tadi perhitungan duitna tadi
bisi duitna tadi nu dibelikeun kana tanah dibijieun imah teh geus wajib dijakatan sehingga aya hak batur anu campur di dinya. Janji Allah sakur harta anu di dinya aya hak batur, maka hak batur ieu bakal ngahancurkeun harta nu sejena. Tah matak teu ulah waka goreng sangka oge da abdi teh salat osok puasa osok tapi sulit usaha tapi rugi jeung rugi, katipu mah jeung katipu mah, riliwit mah jeung riliwit mah, nepi ka bae ka dokter ka ditu ka dieu kade boa tah kapan eta teh cenah ngaruksak, ima jadi riliwit wa ima jadi musibah nu sejena, wa imma leungit, wa imma kaduruk, wa imma jeung sabangsana. Dahar ku urang ka duitna teh padahal aya hak batur kitu nu nyangsang di dinya. Didahar ku urang akhirna matak jadi seuneu. Riribit kana awak urang. Pak, abdi da osok sedekah. Ka ditu ka dieu masihan, ka si A, ka si B sedekah ratusan miliar sedekah unggal taun. Teu matak ngagugurkeun kewajiban zakat nu 100.000. Naon sababna? Da teu niat kana zakat. Atuh aing maneh ngaheulakeun barang bere. Ari nu pardu kumaneh teu digugurkeun heula, teu diberesan heula. Sedekah salian ti zakat mah sunat ya. Kartina teu. Jika maneh boga kodoaneun salat fardu deret-deret maneh rajin salat taraweh padahal ti baheula maneh tala salat fardu ai hutang nyangsang dina punuk maneh tara ku teu cilaka jelema boga kodoaneun salat fardu diharamkeun salat sunat jelema boga kodoaneun puasa fardu diharamkeun puasa sunat biasa puasa Senin Kemis kodoan heula nu itu kartos henteu. Abdi muasaan wa mayatakillah abdi muasaan dua jeung itu jeung ieu niat kodo gerape nyagugur ongkoh kewajiban urang tuh utang nuntut beres kitu kartos tiba heula salah zakat fitrah tiba heula salah zakat dagang kodoan ayeuna ulama kahayang barang bere ka si A ka si B ayeuna mah barang berena diukur ku urang hiji kudu diniatan zakat. Mayar zakat anu ti heula kodo ngaranna lamun geus luar tina waktuna tingali jelemana ku urang mustahik lain wajib diucapkeun ieu teh zakat teu wajib diucapkeun dina hate we diniatan geus dikumpulkeun ieu duit niatan mun dikumpulkeun ieu beas niatan ya sok dina joblag teh iman niat urang ke ngaluarkeun zakat fitrah kodoan ngodohan nutipayun pardu karena Allah Ta'ala aya musafir sok bere aya ieu sok kadieukeun aya ieu sok tingali ku urang jelema nu diberena pilihan tidinya kartos teu kartos teu tong wani-wani urang bageur tuh barang bere ka ditu ka dieu nu sunat di mana didinya geus kena wajib ka urang bari geus kadaluarsa waktuna beda deui jeung wajib anu hartina lega waktuna seperti mana urang rek salat isya urang rek salat subuh rek salat nu lima waktu urang rek salat nu lima waktu memang eta pardu tapi urang disunatkeun memeh salat naon heula sunat qobliyah heula kitu sanes kitu sanes kitu kartos teu nah ngaheulakeun sunat pak qobliyah ai parduna dipanerikeut apan waktuna lega kartos teu tapi bila mana eueuh waktu termasuk nu eueuh waktu teh adalah nu geus kadaluarsa lewat masa kewajiban teh eta mah geus kudu bari digiti nu kitu mah ieu mah ulah nyaritakeun salat sunat tukang salat duha qobliyah ba'diyah tukang salat tahajud kodo we tuluy teu eureun-eureun boga catetan eta mah tuh sapoyeun dua poyeun tilu poyeun geus kapodoan tuh nya deuleuh itu
gitu geuning. Kitu bab jaka teh si horeng. Duh, mun teu ngaji mun saumur-umur mal balek hirup teh. Tuh. Ya, tah kitu wajib ngaji teh. Titah saha wajib ngaji? Titah pangeran nu nyieun maneh si kitu. Tong ningali ka ajengan ka Pak Ustad di dieu Pak Ustad Ustad seueur nu ngajak ibu-ibu mangga geura linggi di majelis taklim bapa-bapa dihaturkeun linggi pangaosan teh di teu ieu teh capek eta Ustad ngabejaan ka ditu ka dieu bakating deudeuh jeung nyaah padahal ya padahal nu wajib nyer ilmu teh nu bodo nu kudu nanyakeun teh nu bodo. Alhamdulillah cik Pak Ibrahim abdi mah da osok ngaos berarti abdi mah meureun teu dosa da osok ngaos keheula Pak Ibrahim boleh jadi jelema osok nyer ilmu tapi tetep dosa manehanana tina jihad talabul ilmi dosa ti mana apa abdi gugur kewajiban hiji teh di mana urang toh kaliri di mana urang catet ku kahiji hiji catet kahiji di mana urang awas ya di mana urang bodoh karena hiji amalan awas ya anu harita rek dijalankeun. Bari urang teu nanyakeun. Bari aya jalma anu pantes ditanya ku urang. Awas ya. Teu aya udur keur urang. Tah ieu urang tetep dosa najan osok ngaji oge. Ngaji mineng ngan ngajina harita bahasanana teu akur jeung kabutuhan urang. Heh. Tak kala urang rek berbuat hiji amalan nu merlukeun ilmu eta bari eta teh wajib bari eta teh fardu. Ha? Contoh, pamana Pak Ibrahim canyaho bab salat umpamana ilmu salat canyaho ayeuna pribados ngabahas bab naon? Bab zakat berarti kewajiban Pak Ibrahim rek salat atawa salat di kamari teh ieu teh can gugur nyer ilmuna teh kewajibanna teh. Da bab salat encan kepenuhi kanyahona dina ati. Ilmu salat encan kepenuhi najan ratusan kali ribuan kali ngaji. Teu gugurkeun ieu ngaji karena kewajiban Pak Ibrahim dina nyer ilmu dina bab salat anu bab salat ieu rek diamalkeun ayeuna. Malah geus diamalkeun ti kamari teu jadi jadi kamari salat teh hantem salat. Aing ngaji osok. Jadi seorang minang ngaji itu kadang-kadang can cumpon karena ngagugurkan kewajiban dina talabul ilmi. Maya, dah abi osok rotinan, tinggali heula ajengan ngabahas naon, akur ke jeung kabutuhan aranyeun. Nu dibutuhkan ku aranyeun kan rupa-rupa. Ayan wajib, ayan sunat. Tong orang nyeritakan sunat. Ayana mah kehulaanan salat duha tahajud. Tong akan ditanyakan. Ayana mah orang nyeritakan. Nu pardu pardu, nu pardu ke rupa-rupa. Ayana pardu. Ayana segera. Ayana pardu. Aya waktu deui. Orang jauh keneh karena masalah munggah haji. Tong akan nyeritakan masalah munggah haji. Eta we nu deket, tenggel deket. Mana tenggel deket teh? Pamana? Salat. Gecek bab salat. Tina bab wudu na bab adus na bab tayamum na bab bersihan tina najis bab cai kudunya ho tanah kudunya ho istinja kudunya ho eta tuluy maju karena syarat-syarat salat nu sejena jeng rukun-rukun salat na sina angges ta can angges ulah wakaheureun da ieu mah ngaji ilmu hal ilmu amal anu segera kartos di mana urang rek jakat urang dagang segera kudu nganyahkeun bab zakat. Wayah kumaha ieu, Pak? Ayeuna jam sabaraha? Jam 2 geus manjing waktuna salat subuh can.
Atau maka nyeritakan bab salat subuh. Ayeuna abdi geus wajib zakat, abdi boga warung teu nyaho bab zakat. Ayeuna tapas pembahasanana. Sabab ayeuna segera urang kudu zakat. Meureun keur mustami anu teu boga zakataneun mah di dinya teu kudu waka berpikir tentang ieu can kaeusian can kapenuhi anu geus baroga warung, baroga perusahaan mah ayeuna teh kapenuhi teh kewajibanana teh dina bab ieu teh kapenuhina. Jadi anak itu meureun mustami teh teu sarua di dina kapenuhina. Oh memang teu sarua. Atau kitu mah pangersa wayahna kudu bisa nutupan kebutuhan kabehanana burung sia. Kudu ngukur sakabeh ati jelema kumaha dek ukur hiji ati jelema ge teu nyaho. Ya kudu ngukur sakabeh ati jelema kosongna si A dina bab naon, si B dina bab naon, si C dina bab naon. Ya masa ayana we sakahayang kuring. Kartos henteu. Kumaha kuring we. Bapak nah teu ngabahas bab nikah kitu. Kumaha kuring. Da anger ngabahas bab nikah, katutupan keur nu nikah, tapi teu katutupan keur lolobana jelema boleh jadi loba anu geus nyaho bab nikah atawa loba awewe lalaki anu jauh keneh kana masalah pernikahan. Sementara anu ayeuna segera kudu dijalankeun bab ieu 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 teu kapenuhi upamana. Anger teu kapenuhi keneh. Matak mubalig mah sakumaha gedukna we. Jadi lamun kitu kumaha abdi carana keur ngagugurkeun sadaya kewajiban abdi? Tah lamun kitu kakarak bisa. Jadi manih ayeuna mah nu kudu berpikir, naon kira-kira amalan nu dibutuhkeun elmuna segera? Nanyakeun manih. Tong ngadagoan rotinan Salasa jeung Jumaah sore. Entong, kudu kumaha tuh? Kudu ayeuna tanyakeun kana ati maneh, nurek diamalkeun ayeuna naon, butuh elmuna kumaha? Ayeuna kudu nanyakeunana gidi kitu, idi, ulah ngadagoan ajeng anu datang ka maneh. Goblok maneh. Maneh mah ngaji teh ngadagoan di mana tatangga aya ngawinkeun kakarak sia mah ngaji. Hah? Rek kumaha? Hirup kitu rek kumaha? Rek jadi naon maneh? Tuh. Numawi tadi dina awal pribados mukaddimah dina pembicaraan tadi dina khutbah pribados ngutarakeun hiji ayat Allah. Nu jadi solusi pikeun sakabeh jelema sangkan salamet jeung ngagugurkeun kawajiban dina nyar ilmu. Naon? Allah da dawuh kieu. Dawuh Allah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahladzikri in kuntum la ta'lamun. Fas'alu mangka kudu nanyakeun maraneh kabeh ahladzikri ka ahli ilmu nu boga pangarti, ustad nu boga pangarti, muallim nu boga pangarti, ajengan-ajengan nu boga pangarti, kiai-kiai nu boga pangarti, tanya kumaneh in kuntum la ta'lamun mun maneh teu nyaho. Jadi mun maneh teu nyaho maneh nu kudu nanyakeun lain ajengan nu kudu datang ka maneh. Lain ngadagoan engke rotinan bari butuhna ayeuna atuh meureun maneh teh ngalakonan amal teh meureun teu elmuan. Dora ka manten maneh kumaha mun maneh paeh. Engke we ari rotinan bade naroskeun teh iraha? Mun engke dinten Salasa ai butuhna ayeuna paeh maneh. Paeh mah teh maneh teh paeh jelema doraka lain paeh jelema nu alus. Tuh suul khotimah nu kitu teh ngaranna teh. Teu karasa nepi ka dinya. Teu kabayang, heuh da bodo bungana. Na teu teu ngadengekeun nasihat ulama, ulama mah nyaah yeuh. Nya sangkan salamet sararea. Tuh. Kartos. Eces. Eces. Jadi solusina teh saha nu kudu nanyakeun? Iraha dina waktu urang teu nyaho. Bari amaliah nu rek dijalankeun ku urang teh seger segera. Kartos henteu. Maka harita urang kudu nanyakeun. Mun aya tempo kakarak bisa. Bapa rek nanyakeun naon maksud teh cik-cik? Bade naroskeun bab haji. Iraha rek nu ngahajina taun 2008 engke heuh nu kakeneh atuh nya. Tenang ya, tenang, tenang ya,
Kahartos henteu. Kahartos henteu. Matak para ustad, para muallim, para ajengan pangna teu eureun ngegecek bab susuci, ngegecek masyarakat bab salat teh karana eta anu dipigawe beurang jeung peuting. Torojol didinya aya insinyur, jeung teknokrat, ahli teknologi jeung sains. Oh, jadinya aya profesor ngaliwat, ngadenge aya Ustad Eji di dieu keur ngabahas masalah bab wulu, bab salat. Bari ngahiam dina mobil. Ustad kampung. Ieu baheula nepi ka kiwari nu dicaritakeun teh wudu hantem susuci wulu salat, susuci wulu salat, batur mah geus ka antariksa atuh geus ka bulan batur mah. Batur mah geus bisa nyeun pesawat kitu batur mah. Siga bener eta pembahasan. Siga bener eta pembicaraan. Siga bener eta pemahaman. Padahal nyaho ka bulan teu sunat-sunat acan. Teu diparentah ku Allah kudu nyaho bulan teu kolong ranjang ge teu nyaho. Can kapapa ye buruan ge acan aya naon di buruan urang. Teuing sabariji buuk maneh. Teuing teu jauh-jauh teuing ka jung ka bulan ka ditu. Bulu irung sabariji. Teuing atuh jauh-jauh teuing. Kok antariksa mah ka jug-jug rek diudang. Aya bulu irung ge teu nyaho maneh. Ya. Awas tong dilecehkeun ustad-ustad kampung. Tong dilecehkeun. Pedah-pedah jadi insinyur, jadi profesor, Pedah-pedah jadi doktor, tuluy ngahiam ka jalma-jalma anu hanteum ngegecek bab fardu ain di dinya padahal eta nu matak nyalametkeun teh lain jadi insinyur lain. Eueuh keteranganna mun jadi insinyur jadi ahli surga eueuh. Malaikat munkar nakir dikubur kacaritakeun rek nanya masalah bahasa Inggris. Rek nanya masalah teknologi. Cugancet malaikat munkar nakir teh bagaimana cara membikin pesawat terbang? Jika Anda tidak bisa maka Anda akan disiksa sugan. Dikitu henteu. Dikitu henteu. Hah? Kartos. Kartos. Tah ieu kasararea ibu-ibu, bapak-bapak. Bisi ngarasa urang bosen hanteme ustad urang ngabahasa bab salat, bab wudu, bab salat. Bari sabenerna urang teh bodo keneh kana bab eta teh sementara salat mah unggal poe unggal peuting dilakonan. Tiba heula nepi kiwari berarti teu jadi-jadi salat teh. Aitan bener mah tah. Komo ayeuna musim halodo. Punten Pak Iwin. Dia beribadah sarek wudu bieu teh. Itu di zaman Pak Iwin didinya aya cai dina ember. Ada musim halodo. Cai dina ember aya ngalibak. Bakna aya dua kulah ngan saat caina. Jadi kurang tina dua kulah. Bingung beribadah wudu. Kumaha bingungna? Nu jadi bingung kaditu sieun jadi musta'mal karena ember sieun jadi musta'mal. Aya ember dituna dihanap. Tuh, lamun pribados wudu cret weh tah tina tetesan wudu pribados teh kana ember atawa kana bak nu kurang di dua kulah. Harita keneh moal bisa kapake meureun susuci dituluykeun ukur bisa dipake nginum bungkul. Tuh, jadi ngamubadirkeun cai saemer dabongan dituna dihanap. Ih jelema ke dituna dihanap. Lamun cai bersih tong dituna dihanap bisa aya keceret tina anggota wudu atawa anggota adus tina badan urang tatkala adus atawa wudu. Komo lamun berbicara masalah najis didinya dipake ngompol di handapna urang teu nyaho aya budak aya saha didinya ngompol upamana galib-galibna we ari jaman mah paragi kitu. Terus di mana aya ceret didinya urang wudu memang salamet tina ceret leungeun mah ngan ti handap ngeceret deui naek deui ka luhur aya di handap urut ompol can disucikeun eta teh atuh nu dina ember teh jadi najis. Rasaan bersih tuh, dah tu makai ilmu, tulis salat salatnya, terjadi kena, tulis maca Quran dosa maca Quran, nyaba Quran doraka maca, nyaba Quran, kaharto sente, tuhnya, asa khusu salat salat asa khusu kusabab mimitina tadi ke salah kabe jibe, kaharto, waduh.
Jadi kieu euy. Cek Pak Ujang Baso. Geus sa kitu. Ayeuna mah asalnya urang ka dinya. Ayeuna ku pribados dijelaskeun kieu teh. Itu jarang pribados ngabelenya jelaskeun kieu teh. Diburetekeun kieu teh jarang. Ya. Itu menang mikir mulak malik itu. Cerita kentong, cerita kentong, cerita kentong, cerita kentong. Ah, pantas ayana diceritakan. Dia kesebel papang itu. Ya, sesobatan kesebel. Gitu, pantas. Ceritakan atuh ayana. Balah loba. Ya, masalah-masalah seperti itu. Nupa beli teh lain jelema awam. Ustaz, nupa beli teh. Lati angles bongan ngajina. Nupa beli teh ustad. Darak-darak make jeung nyebutkeun gaji wajib zakat. Darak-darak make jeung nyebutkeun anu dina jero dihamilkeun eta wajib dijakatan. Nu ngalieurkeun jelema. Heh. Tuluy eta bati kudu dijakatan. Zakat teh tina bati. Kumaha? Kumaha ngajakatan bati? Dapa cenah lamun urang pare, pare tadi 5 kintal setengah geus kudu di Jakarta. Lamun gajihna pona sabulan 1 juta, tuluy lamun sataun sabaraha? Hah? Sabaraha? 12? 12 juta tuh 12 juta maknya anu 5 kintal setengah wajib zakat, anu 12 juta tuh wajib zakat. Ari mane? 5 kintal setengah mah aya deuleuh bungkeuleutna. Hah? Anu 12 juta mah unggal bulan raweuy ka warung ge can kabayar acan. Bener. Bener henteu. Pangeran mah teu ngawajibkeun zakat tinu geus jadi podol. Teu pangeran mah. Eta nu aya lamun gaji maneh ternyata dikumpulkeun tuluy dipendem di bank atawa dina laci kitu. Jejeg nepi ka tadi 12.600.000 nepi karena tepung tahun berikutnya anger kene sakitu atawa leuwih kudu dicopot 2,5% kitu pikeun ka pikeun miskin mun ngurangan mah henteu eta kahartos eces henteu eces rarasaan mah aikeun teu hees mah tah geus atuh kitu mah. Ieu ilmu nu mahal keur urang sadayana insyaallah ke urang tulikeun deui ya. Nah pribados teh ieu rek ngaijajahan doa carita nama tadi teh tos janji kitu tapi kuduna tadi ijajahna teh bada isa langsung didagoan ku pribados teh eueuh wae. Aya meureun 10 sabara-sabara puluh siki di dieu harita kamarana heula. Awas engke pangaosan di Masjid Agung diusahakeun ku pribados bade dicobi di jam 8 teh urang tos deur paling wengi urang beuki ka jam 12. Urang cobian ya, urang cobian ya diusahakeun. Oge pangaosan nu enjing malam rebo ade tos netepan isya der langsung anu malam rebo dugi ka jam 11 kitu. Sanu bade ngiring ibu-ibu bapak-bapak ngariring grapek sabab sarah sapinah pembahasan kitab sapinah. Waduh pembahasan anu luas pisan. Tong ukur dina radio eta mah paragi nu pengkor atawa jelema anu memang aya udur karena aya halang aya darurat teu tiasa hadir atawa kumaha naon wae aya halangan kakarak eta mah menyimak melalui radio aya nu teu aya halang mah teu pantes kudu kumaha ngagidik baah da sami teu deui ngupingkeun beda sakali lengkah sabaraha ganjaranana kitu. Ada kudu ngaluarkeun ongkos komo ti cisalak mah sabaraha tah eta anu disebut neangan dunya keur ibadah teh puguh kitu mah dipake ongkos ngaji ka hartos henteu kitu ada ti cisalak ka pangaduan heubeul mah eta deukeut leumpang we leumpang ka dinya deukeutnya ah eta kalanggung ka Haji Ujug eta
eta. Bener henteu? Tuh ti rancak kalong ge geuning nepi, ti rancak kalong tuh. Tarepi. Ah, bina kieu bari olahraga urang jadi sehat gitu, ya. Ulah sok di tumanan kana mobil grepek. Diajar terutama ieu nu araranom dibudayakan ku urang dibudayakan naon dibudayakan memungsikan jasmani urang sina biasa dina ibadah supaya leuwih gede ganjaranana. Memang mun nganggo harta ieu ge diganjar ku Allah, tapi sifat kedul urang moal leungit tina diri urang. Kayak gitu mah diajar lempang lah, di cisalah kok emang lempang leh gitu, etak berge pengaduan heubeul nya. Gitu sakitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.